Ada 2 penyakit penyebab miskin ditemukan oleh saya. Bismillahirrahmanirrahim. Otak tumpul, doa mandul. Sok bawa, naon cenah? Diajak mikir, ngelepek gitu. Ngitung duit samiliar ke miliar. Anak encek kelas genep SD geus ngitung miliaran, Pak. Sebab dia sehari-hari dibina dengan bisnis. Anak orang dagang comro masih kena kalibur. Paling unak satpam. Tahu jadi babu. Kalau tidak otak dengan ilmu yang tinggi, doa turunnya. Jejen lain ahli bisnis, tapi lumayan bisa ngadoa. Karasa kubatur diperhitungkan. Ya mau hayo he dalil teh nasib. Nasib. Ai nasib teh bagian, ai bagian teh skenario, ai skenario teh lahir mahfud. Sombong ente nyebutkeun nasib. Anda mengatakan nasib sama dengan Anda mengatakan aing geus nya lauhil mahfud. Hareupeun anda menyebut nasib teh meureun teh ditampilin mun satri mah. Tamu ka anak, tong ngomong kitu Ustaz, hareupeun deuk. Nasib ngedul sia mah puguh mah. Leresna jangan. Ai geus nanya mah maju menang nyarekan kitu teh. Kumaha euy? Nuhun aja ning tah. Saya mah terus terang sifatnya kos dokter. Katanya penyakit, wah ieu mah geus lain pencetan ieu mah, geus cokot ragaji gurutut operasi. Kaput euy balik. Harita mah guguru-bugan amokeun nyeri jeung segala rupa. Kana antepan, da urang nyaho penyakitna, tungguan sakitu boga cager. Cager alhamdulillah. Nenyo imahna jadi aralus. Baroga kendaraan kamerekah. Kadang maneh nelpon, abdi geus lah nyaho si lain nuhun lah. Henteu kieu ulah sok poho ari kakolot. Didinya teh geus maju ayeuna pira. Oh kitu. Allah kamus kitu saya. Buat apa jadi orang begitu? Lain pelayan atuh ieu. Munya aya melayani masih kena kudu meminta kuliah. Ting tereng tong ting ngok ngok. Ting tereng tong ting ngok ngok. Ubar ngamek kayak gitu. Mana si teh mana itu teh mongkeun ka urang. Aki-aki mah kudu kaulaan. Bahalian duruna mayan tadiruna ayat kufaru Makkah illa sa'atan tatiyahum badal istimal minas sa'ah ay laisal amru illa antatiyahum bagdatan pujatan. Kanapna mana cuk bagdatan cuk? Can kapanggihnya oi baruk naon can kapanggih ada belasan kali disebut hage di dia mah teh disebut beureuh maytakuna bin nari pakoja asratuha talil lima pajati min habusud aulitian min itu wa syekhuna fil quri kalau pakoja asratuha kal illah lil fili li ta'alluq bi anadur asratu syai mujibun idari anudaya wal baral kunna natadakaru sa'ah id asrafa alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam baqala mata tadzakarun kulna natadakul sa'ah qala innaha la taqumu hatta tarau qablaha asyra ayati ad-dukhan wa dabah lain-lainnya. Jadi dina bagtah nu sejen anu disebutkeun taun nama ana pernah maca teangan deui we sing resep kunaon ana boga bale di luhur nurutan ajengan hudri aya 10 kitab nu keur dikeureuh dibaca teh tuh tukang eja tuh maturan buka kitab cet meunang sahalaman tutup namahan ilmu asok kitu pangarsa nah lomari we cicing kitab deh pergi pidato mah geus dibawa da hadis nangan 3 siki teh keur batur mah ari eta kitab nu loba naon pergi nyingsieunan sema di mana datang sema cek hate teh nyoh heula kitab AA ai nganjang ka dieu teh nyoh kitab AA kok marek ngonang mah piraku kiai nu kitabna sakitu amplop nangan sakitu kadinya eusina teh surudut tak itu bantuan atuh aing poho kana filsafat
Istighfar yuk. Astagfirullahaladzim. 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 La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Gusti hapunten abdi. Sugane nama Gusti. Boga dulur abdi teh belagu sieun ngaranna gegewek-wek abdi Gusti. Sugane abdi teh mah loba heg jinggar tol mutolaah kasep. Keun bae terek ngawuruh, keun bae terek pidato oge, da tujuanna ge ngala ilmu mah loba keneh keur saha. Duh mak paisan tutungkeun urang balikeun mak jelema rek tarutungkeun orang balikeun itu tutung orang teh kitu teh tutung jole si borokokok jelema bodoh ya balikeun jadi aing ke mah karieu bapak-bapak teh heg bae soal udud mah tong kasinggung heg preheg heg terus heg cek pamajikan teh nyiniran pamajikan benten yeuh hikam nih ye beda tas sinagrok naon nyai biasana ge terak kitu lah sok aya teh sok ditumpakan iblis pamajikan teh naon eta naon ya duit mah teu boga kitab bae terus oh dan teu kitab terus nyai mah waktu senang nya Allah tong sok ganeng ka kamar hayu jeung aing lah sia masukan kudu digaleh ku aing dan nu beuki ngomong teh geus der mah cicing. Surudu. Geus aduh mungkin seru ya hikam teh ya. Hek ngan sapoe deui aduh. Da ngonang mah kudu genep bulan maneh ngantrina ngonang urang. Da hese ngonang urang. Jelemana mah babari waktuna nu hese. Entak punten. Upami anu ngulem kusim kuring tong ka anana mah geus teu katalar jadwal. Itu ya ajudan manehna leuwih hafal jadwal Kang Ibnu nya hayo co ka maneh ngantri nu wanang maneh nu ngantri kieu weuh wae nu wanang teh ajengan atuh tong dikitukeun da moal bisa dioperasi teh kanyahoan lah penyakitna mah cek pamajikan sabaraha hiji nu ngulem mulut ieu aya 7 30 poe nu ngarangan 7 sedangkan anu rajaban sabaraha ribu masih kabeh ge rajaban sementara sinu alus teu katan ladangan sementara anu biasa-biasa si matupang siang malam tunggu panggilan mun cara tukang beca mah kieu gawe sajeng dek ku aing ditapakeun geus dikekejek kieu dek daek sok tengah salapan cek urang sadiakeun keur dahar pamajikan maneh samingguan canjur maneh cicing di Gunung Gomong naon geunahna mun hayang engok kudu kahanap capek kalu ayeuna mah aya di luhur Mang Jajan teu leutik dirinya pokona panglompatan kuring ka dinya sigana siga leuweung gunung sabenerna dina impenan mah bangunan 3 lantai kumpul para loba nabi loba para wali maneh teh dagoan ari nganjang ulah sok nete diuk ini teh kudu tika disuguhan lamun maneh nganjang eta kudu tika berkunjung ke makam wali geus disuguhan can disuguhan ayo ibadah berang puasa penting nanti dalam impian kadang-kadang datang assalamualaikum waalaikumsalam kada tong ngarep-ngarep gitu deh hayo he barang penting ada guan impian tuh nyada maneh mah kadinya jorna aing mah apa anak ngomong kieu kadinya jigna tewak deui mereka ibadah terus yasin puluhan balik ayat kursi 1000 balik sholawat cing loba terus waqiah berang salat duha salat hajat terus ibadah istirahat bangun ibadah deui anak mah kieu judulna ya jadwal jajan lamun diajar jarah di maqam aulia 1 urang teu meunang ngitungna urang ti sare mulai tidur
jam 8 beres sholat isya teu loba amalan geus beres dikirna naon sare aek di deket makam rek di mana lah pokoknya hees dina akar tong sok ogo-ogo teuing keur tapa mah hees jam 1 atau jam 12 bangun jam 12 mandi naon mandi tobat mandi pokoknya ha junub benda teu mau pemajikan kecuali ngimpi ya jangan tong diomongkan ulah sok ngelok tina hal manusiawi tersep sama ke jelema anu aapikan sebenarnya lebih jorok bata anu apik ya. Setelah itu apa salat sunat tahajud hajat tasbih saya disiangkeun naon sababna untuk aurad harus panjang waktu tuluy ila hadrati ka nabi jeung ka kulawarga. Ini menjawab otak tumpul doa mandul. Kenapa umat Islam miskin? Otak tumpul doa mandul. Ngaduana keresepna batur ngadua amin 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 beunghar manehanana barokoko. Tong analkeun batur ge ngadua teh yang duit teh. Bener teh? Nu musafir muga-muga bapak sing beunghar sia heula gitu. Bere duit sia heula. Sia mah dagang doa we hayu. Anata, anawas. Kope rek ijid ge, kope ijid. Dadal ijid ge wani tarung jeung maneh mereka. Ukur tak maneh sagede kumaha. Lamun aya piit geuneuh pasir, piitna nu gecet. Bacikrak ngarawan merak bacikrak. Batur merak dibinti atuh maneh nu modarna heuh. Nah, geus kitu kumaha? Naon tadi teh kanaon? Ila hadrat ka Kangjeng Nabi cing khusyuk. Ari hadrat teh jangan berpemikiran. Nabi, ya urang barang kirim Nabi. Maneh butuh da. Sia mah balangsak aing beunghar. Ta eta tata hadrat gebleg. Hadrat ngaco, hadrat legeg. Cing sopan ila hadratin Nabiul Mustofa jungjunan ya abdi si bodoh si tolo. Si belegug hoyong deheus ka pangersa bade ngutus ruh abdi deheus ka pangersa ya dorot teh ieu mah menisigan nabi sangsara kurang dikirim mana lain jang ka pantar nabi wa alihi kulawargi wa ashabihi para sohib nabi wa azwajihi gerha-gerha wa dzurriyyatihi lungsuran al-fatihah beres kitu kasadaya para nabi pangersa para nabi sadaya ieu abdi bade deheus gitu. Lain roh anu keur kokoceakan digebotan malaikat lain. Komo kokoreakan di neraka lagi can dipake. Kamu harus tahu ya, surga atau neraka sekarang itu ibarat digital. Jadi kamar pakai merek digital. Umpamanya ya kamar nomor sekian. Ieu teh keur Udin umpamana. Teng Udin, si Udinna belegug deui, leungit deui kitu. Ke Udinna bagar deui, naik deui ngaranna kitu. Surga, neraka kitu. Ya, sel nomor sekian untuk si anu, bagar mah leungit deui ngaranna. Bisa terus kitu teh ayeuna teh. Digitalnya itu jalan itu. Ari kana komputer Jepang mun medok sia mah percaya. Karena teknologi Eropa menimudok percaya, teknologi Allah terpercaya, si belek. Anda sudah disiapkan surganya nerakanya. Nganting nu mana nu merek nangke nu pas maot teh. Pas maot pas merek maneh teu dipupus eta calonna. Nu repot pas maot ganti digituna. Teu kabagean suul khotimah teh gitu, Cuk. Ngaji Qurtubi atuh geura. Boga Qurtubi. Teu diaji na lomari eda lain keur pidato deh. Aing mah. Ini bukan ahli ilmu tapi pendongeng ilmu, pencari makan dari ilmu. Surudut. Surudut teh wae euy. Kana naon teh teh bejaan atuh urang teh. Adorat. Tuluy ka saha ka para sahabat. Sabab sakabeh sahabat Nabi anu jihad fisabilillah ikhlas kabeh ge syuhada.
Teu kudu nu maot di Makrokah wae. Sanajan teu maot di medan perang. Aya nu pupus teu damang biasa, tetep syahid. Syahid akhirat disebutna. Lah bodoh nyebut syahid. Syahid akhirat disebutna. Sayyid Khalid bin Walid diparengkeun pupusna di bumi eta ngadatna. Teu ngeunah seorang pejuang kudu paeh diimah. Ai bade diibakan dibuka teh 80 leuwih urut lukana. Maneh geus luka naon anjeurkeun agama? Yang disebut pasukan Rasul kitu patut. Sagede kumaha tenaga ente nu geus dikaluarkeun keur anjeurkeun agama. Mana arang karanjang lukana mana? Ah kitu mah urang soekan ku sorangan. Ah memang na Allah belat. Urut tarung. Lain tarung kudu nenggelan batur. Da saya gitu tukang tarung. Tarung pemikiran, tarung segala rupa. Omongan-omongan eta tadi ke perang wae lin. Pir ku teu kadenge. Ngalawan arus terus diperbaiki. Ngala ilmu mah kilang bara keur batur, keur sorangan ku jajan dibalikeun. Kilang bara keur sorangan keur batur. Da ngala keur sorangan mah 3 lomari teu cukup. Keur batur mah hadis 3 siki ge gulang gaper we eta laku. Komo bisa nyanyi mah ngalagu sisirian laku da jelema nu kadenge ge badut. Ya. Hadarat deui ka saha ka para imam opat. Ka para imam opat payunkeun Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki. Da Syekh Abdul Qadir ge madhab Hambali. Betul apa ndak? Bisi salah ana ngomong. Oh, nya benar. Satu ajan kata ka para sahabat. Tadi nge sahabat kan disebutan anu pokok-pokok. Bade disebut opat mangga, disebut 10 mangga. Kenapa disebut 10 ku pajajian? Sabab mubasysyar bil jannah 10. Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali wa Talha wa Sa'di wa Sa'id wa Abdurrahman bin Auf wa Abi Ubaidah bin Bil Jarrah wa Zubair bin Awam. Ajengan ti Suriah lagi teh kitu upami bade nu ti Suriah ya tong kitu kitu. Gae. Ajengan da guru anak mah loba ceukna ge. Nadika anak make TKN ti Suriah ya kitu cara gitu. Tapi lamun anak papanggih jeung nu make nu 10 tara nyaram mangga kitu. Komo lamun salira nganggo ti babakan Ciwaringin. Ge mudah-mudahan satu saat urang ulem pangarsa Syekh Hanan. Kumaha tawasulna? Tawasul Ciwaringin makam. Ila hadrati Sayyidina Abi Bakr ya Aba Bakr. Assalamualaikum. Dihubungi lah. Antal ladzi fil ghar idhum fil ghar. Disebut, "Hai Abu Bakar, anu ngarencangan Rasulullah, nu ngainpakeun hartana kabeh buat pasea jeung Rasul." Naon paseana? Abu Bakar hayang infak kabeh harta, cek Rasul ulah, beda jeung urang. Nu menta hayang loba urang hayang teu saeutik paseana di dinya. Saya pakai silsilah romen, jangan fanatik, pengarsa abah teu nyaram ka anak. Kan ada kelas. Sayyidina Umar, Umar, ya Adlal Umarin, Adlal Umariyah. Disebut iraha ngarencangan Rasul iraha disebut ngaguk-guk jelema mangrebu-rebu karek nyebut can Fatihah. Disebut sahabat opat. Coba perbaiki lah dulu teh. Urang mah Fatihah. Fatihah. Pangarsa abah ngawidian kitu teh eta mah didikan bijaksana ka jelema nu kararedul. Ku pangarsa abah teh diwagalkeun diantep kitu ge da. Pirang-pirang da raeke. Mantak ane nyebut playgroup, lain playboy ya, playgroup. Sok salah nyebut teh. Coba hirupkeun tah, dikir. Coba urang dangukeun tawasul batur. Lamun urang sok ngomong-ngomong ngagorengkeun Amerika, ya tawasul Amerika ya. Anu zawiyahna pasantrenna 125 hektar. Jelema nu datang arek wiridan kadinya mereka jet pribadi. Datang weh tukang torekat, tukang zikir. Kabeh runduk saking agungnya ahli zikir. Lain di Indonesia
ahli ilmu teh lalegek sararomong nanyo ahli zikir ngontrol mun siga manor aya situ langkehen agung kene sia nu luhur ilmu bari hate tukang poho ka Allah tibatan batur pedah bodoh tukang inget ka Allah. Ini harus dibalikkan. Si jejen jadi wadal aing jadi wadal nya wadal parepeh di kalangan ahli ilmu nu daek diajar zikir antara dia budak diajar zikir nu daek berorganisasi sieu deui wae jadi wadal ka ditu ka dieu susuganan bangkit engke ya ilmu ya zikir. Ahli zikir teh berpenampilan ahli zikir hormateun batur keung batur nempo ahli zikir di urang anu kitu awas teh terekat nisika neuleul cara anu tukang poho ka Allah asa jadi emas tukang zikir dianggap purungu. Ini perjuangan berat dan ini wajib hukumnya saudara. Ulah dikirain telah mengantap dikir dihina akhirnya anda jadi selamat. Tidak, Allah benci. Gusti atuh ku Gusti we lah cabutan nyawana jelema mau aja Gusti aing nyadiakeun pagawean kerja. PWNU Jawa Barat daek sota ngayakeun manakiban bubuh si ieu nu imam manana. Moal kuat cenah ngalawan jeung jajan. Curang sok atur sebelah mana ente. Akhirnya saya angkat jadi wakil rois. Hayo Pak. Yuk orang bebarengan berjuang Pak. Teu cukup perjuangkan Islam sakara pidato, khutbah, ngaji, pidato. Teu cukup. Ya, otak tumpul kita cerdaskan, doa mandul kita tembuskan. Kita mesti dibanding. Di Inggris sama aja begitu. Gak tanggung-tanggung saya Nadim Hakoni. Di mana tempat di Inggris ya? Sok tarekat di mana? Entong tarekat guru maneh wae. Kalau Anda bangga dengan Ikhwan abdi mah 4 juta teh ngan ukur 2 kabupateneun. Jelema teh 4 juta teh ngan ukur. Sekarang di Indonesia ada 200 juta lebih umat Islam. Potong belum dewasa 100 juta, yang sudah dewasa 100 juta, yang sudah menjadi pengamal zikir bertorekot istiqomah sabaraha juta. Mun dihitung sa Indonesia insya Allah moal leuwih ti 5 juta. 100 juta diambil 5, 95 juta lagi. Siapa yang mau menolong mereka? Dakwah tarekat leuwih tibatan dakwah salat kuduna. Dakwah zikir teh kudu leuwih ti salat, nyebar. Dulur kudu ditata. Mantak sim kuring buka. Kang Haji ti Cianjur, Kang ayahna abdi bantuan. Ayah Yusman, para seniman, para dalang, bantuan urang euy. Da ieu teh kudu merata ieu teh. Mun anak jadi tokoh pribadi, tiap nu datang dijieun murid, tiap nu datang diperes duit. Geus saya suruh duit teh nya eta. Kartina mah euy. Kikianan lain heuheur ieu. Kita bangkit. Bangkit yang baik, yang bagus. Sok diaturanan, tiap tanggal salapan, ti isuk tika duhur, ti jam salapan tika duhur dilatih dakwah. Bada duhur ulang kaji kitab-kitab nu jero. Tapi ka asar ke peuting kakarek pengamalan zikir cara tadi. Hegi imam mancing alus di dieu. Coba di dieu mah atulah tong cara di maneh teh heuh. Fatihah. Lau hada. Mana daya tariknya? Eleh keneh ku tukang jurus teh tada. Sebarang bunallo ni malabak. Belebok. Mana penampilanana? Coba mencara tadi. Daek diajar ka batu, damung diajar ka batu teh setan. Paham? Siap. Waduh, tinggi isukan hanya datang mal bulan. Sok, entong berpikir, buang jarak, toyul ardi antar pusat mah Suryalaya, di dia mah dapur ilmune. Pusat nama di TKN Pribados mah, pangersa apa? Di dia dapur ilmune. Lain rek ngaliwatan Suryalaya kade paham, salah paham. Oh istilah ngaliwatan. Atuh mau diangkat saya jadi wakil beliau, belagu mah saya namanya. Pan aya sawarehna kualitas eueuh ngaku maneh jadi mursid lah. Kusorangan mursidan. Mamang anak ge mursidi teu ngaku mursid di dieu. Aya we seurina jajan. Tah Masjid Husein. Pengamalan nu bieu.
Oh, kayak geus datang di torekat saman. Teu cara bieu da tuh torekat saman gitu. Ha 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 ngagulu bari curi ka Tumpuyu sujud cinggarwa Agus. Aku rindu ingin melihat ini Turki. Ya dikir ya. Dan sekedar musik. Kamana muihna ka kenca. Teu bisa metakeun sieun murag ka. Ka dia terus. Allah. Muka pantol langit rek kitu ge hebat. Hayo atuh ucu kasep bager da Allah teh geus ngadago ti kamari ieu ge. Cek Gusti ieu jelema kajebak wae ku surudut gitu. Adain sajian. Canaya kena canaya wae. Sok masuk kana hikmah nu sajian. Aya mangpaat na ieu teh ngaji hikam teh. Tuh tanya. Kan Allah man istaghroba ayun kitahullah min syahwati wa yurju. Jadi kieu ulah berpikir pimanaun urang mah ku Allah rek ditarima ibadah teh. Pimanaun perjalanan roh urang rek nepi ka Gusti Allah. Istaghrob itu teh. Pimanaun teh. Ma abadah betapa jauhnya tong kikituan. Hari itu aya gunung gede eueuh. Aya puncakna eueuh. Lamun ente geus boga niat rek naik ka puncak, ngagidi ge tong loba cetak. Ngagidi, saya 7 kali naik ke puncak Gunung Gede, turun ka Cianjur, turun ka Bogor. Ngagidi we. Lamun ti dieu ka ditu jarakna 8 km, salengka teh. Taruhlah 1 meter 5 lengkah, berarti 5.000 meter 1 kilo. 5.000 lengkah 1 kilo. Ngagidi we. Entong, pimanaun, jauh, lu bisa mau tulus Betapa hebat hikam ini Pak, rumus-rumus berpikir, menjawab kemandulan sifat manusia. Pan lain batur nu kitu teh aneh, jeung didinya leuwih. Rada embung eta kayak leh kumaha mah. Cekolot baheula ngomong. Luluhur suna papatah ka incuna mun maneh naik ka gunung tong minang teuing na nyawa puncak sok leuleus tong minang teuing na nyawa ka tukang sok asa nepi mun maneh naik ka gunung tengleng maneh kudu nyaho puncak tapi kade maneh tong nenyawan teuing puncak tengleng sabab sok lungse karasana tong nenyo teuing ka handap maneh teh sok asa nepi tengleng pepatah Kamjeng dalam Raden Arya Winata Nurta Cipundul rek naik ka gunung hayu we nenyawan itu capek mau nepi kalau kati kusruk atau karek dinya baru benteng karek seperti lu geus nempok handap geuning geus jauh urang teh nya ulu urang di dieu we purak buceng teh we ti moal teh alhamdulillah nuhun Gusti Kang teraskeun moal sakieu we ayeuna mah balik deui yuh darurung jeung reregan si itu burung ieu edan itu burung ari maneh burung maneh edan mun gitu mungkin ayu hasalik bisa anda mampu ulah sok manis tagro papi manahun jauh teuing ngeureuyeuh kudu pruk ti soledad nangtung deui juralit kana jurang naek deui teu punung teu belik cek gustikeun ku aing diantepan hayang nyawa ka mana tanagana si eta karek we saperti lu kadinya tika baru benteng geus jolmaan teh nu mawa tanu ti luhur saha teh euy piwarangan Eyang Surya Kancana umpamana
bangsa gaib muatanu yo ragedeg sek kaditu capek nama ngan ukur 2 meter kaditu nama dijemput